Nanya ka saha nya geus peuting kieu. Basa rarepi. Kana soak dia duh ieu teh lembur. Oh, itu tuh si Akang. Nanya ka si Akang ah. Eh, Kang. Oi. Bade tumaros abdi teh, Kang. Naon? Ari Mbah Enjoy uninga? Enjoy mana? Eta Mbah Enjoy dukun saurna teh cenah di dieu. Ke ke saya teh. Mbah Enjoy. Nu mana? Anu Nu tukang ojek sanes. Sanes, dukun, dukun. Palih dieu cenah Saha ieu teh sahana Mbah Enjoy? Ya abi mah cenah abi teh milarian nya eta tempatan di dieu. Si Oh. dukun eta teh. Tinggal lurus we ke belok ke, kali itu ka kiri nya. Oh, gitu Kang. Ah, Gitu, kali nuhun, ya. Nuhun. Peuting-peuting lah. Ah, nuhun, Kang. Kela. Itu hanya. Tapi asa kararieu tempatnya. Sararowak ieu. Ah, layak jug-jug. Aduh, selamat morning, good pagi. Eh, penting datang ya. Pasien teh datang-datang, Gusti. Unu keketrok, unu. Ah, ini ngebul lah we. Assalamualaikum. Lamun wae mah. Alah, ya Allah. Oh, ya Rabbi. Ruan. Aya perlu. Leuwih-leuwih ti naon. Keur nyantai we teh keur enjoy karamoy kieu. Oh, iya. Ai ieu teh aya perlu mah ai teh. Jauh di Jogja di tiang teh. Hayang aya milik. Hayang aya milik. Jadi usaha teh geus salah, nete semplek, ngicak semplak gitu. Nanti isuk-isuk jendela bae isuk-isuk sore jendor teu meunang mah. Teu meunang. Ini aya naon dina awak bisa aya halang ieu. Si urang teh. Urang tanpa leungeun mah da alus, geura tampo. Geusrak. Heuh, udah digawe wae. Hah? Atuh batu ali gede gitu. Alah, situ orang Tarawang. Cing cenah naon di batu ali teh? Lah sedaki hungkul. Da mani oso. Mani oso. Oso. Cing urang Tarawang ku abah. Bismillahirrahmanirrahim. Jika rasa kuningan batu laun-laun jadi legok tai cak-cak dina untuk laun-laun jadi legok. Puh. Mandikan. Ada ulah jadi ompong ya. Wah, mah cigala ya mah. Iya, bisa geus pohang. Ngapa ti saha abah di dieu? Eh, apa ti babaturan? Kumaha caritana kumaha? Aya dukun anu anu citu cenah di daerah kampung naon ieu teh? Ieu Ya, Kampung Cikawoka, Cikawoka, desana? Desa Ciseureuh. Nah, tah upami aya nu naroskeun deui ku abi teh diwatoskeun meureun ka dieu. Nya kitu. Kalau aya komisi Aya 70 30%. 30% meureun ka abi. Nya Atuh nuhun. 70 20. Atuh nuhun atuh. Iya. Assalamualaikum atuh bade uih we na mah. Ampau. Tah upami eta mah ke abi ka dieu deui dipasihkeun. Ka kantun di bumi amplop. Si GHL. Nya yuk. Oma, Abah. ibakeun. Tapi belagu manya tuh 70 30 diberi 20 jual didealkeun. Edan. Oke, pasien selanjutnya. Eh, gaya. Ah, leta demi rasa sare gitu tiba emut wae ka anjeunna. Terlalu hade gitu. Ngadengkeun kamari dina Yusuf. Anu red mati gini. Kacida asa bagana namun panggi jeung manehna. Genah. Sampurasun. Rampes ucu. Hah? Kulan. Oh, Alhamdulillah pangestu. Aya naon? Kieu bah abi teh. Bade nyuhun pitulung gitu bah. Nya kumaha? Kamari teh abi teh nya nuju milarian padamelan kamari teh. Milarian padamelan ka mana atuh? Nah, abi teh kamari teh nuju di jalan bah ka Banda Asri. Tah, geuningan. Nah, apa di jalan bah abi teh di talanjangan bah. Dilaku. Terus bah, talanjangan abi bah kamari teh. Di talanjangan sadayana. Atuh belan Gusti ya. Oh, sadaya mah. Ayo. Kolor mah. Bangja. Ya, kantong mah. Sah segala we na isi-isi kantong. Sadayana. Ayo, jemput teh ka eta. Gusti. Hayang nyungkeun di kumaha itu jalmi teh nyungkeun di Jadi kumaha. kieu Bah, abdi teh Bah. Kanyerian gitu. Abdi mah Bah, sina cari waktu. Bahaya eta kanyerian teh bahaya pisan. Ya sina kanyerian we Bah lah. Eta nu kamari. Tong diantep lah. Dukun enjoy solusina mah. Siap Bah. Leta teh terang teh lagu eta. Abi terang lagu eta Bah. Naon? Eta teh asana mah emut bae gitu. Bener. Kalau resep lagu eta. Jadi kamari teh Kira-kira mun nambah mun ngadekeun lagu teh isuk-isuk teh ada datang teh mi resep. Sok sok langsung kana pokokna. Tilu jami. Nuhun tilu jami penasaran wah. Pan abah keur naon abah dijulukin dukun. Oh, nuhun. Dukun enjoy tingalikeun atuh. Teu bogaeun. Tiluan anu hiji dikucir. Nuhun leres eta mah. Anu hiji teh acuk teh sanes acuk hukna teh emas. Nya eta leres. Anu hiji topi-topi jaket kulit leutik-leutik. Nuhun eta mah. Tekeng gitu. Nya eta eta. Anu jangkung alit gitu. Nuhun jangkung alit. Nah, eta. Hiji mah. Hayang di kumaha orang-orang jailan nya. Jailan. Sina ieu we Bah, sina kararapok we Bah. Cicing. Gaduh korek teu. Ya, lila. Abah teh aya korek teh ieu. Urang panasan ieu kelekna. Eta teh kieu kumaha Bah eta? Heuh panas eta kelekna. Oh gitu. Teh teh teh. Alah. Bu. Kopi, Bu. Ah, biasa ke badai, Bu. Ah. Kepentingan kieu. Yit. Wah, atuh 7.30, Bos. 7.30? Nya 7.30 ieu. Kan si Akay kemana tuh? Si Akay mah ngomong ke abi teh, Bos, ke proyek tadi ti beurang teh. Aduh, si eta boga proyek teh beja-beja. Anggar pemasukan meureun ka Obos. Oh, bisi cule deui, si eta sok cule ka urang. Ah, tara si eta mah. Apa eta tuh sung corona? Der udah tidak si eta mah sakola wae diliburkeun atuh jit. Ayeuna teh Bos diliburkeun teh ayeuna. Keur usum aya corona teh eta teh. Oh, paling anu juga teh korodok, Bos. Itu korodok mah bangkong atuh mah jit. Ah, sok lain-lain wae. Bu, beresan kopi teh, Bu. Kopi ya. Anjir. Alah, kunaon, Bos? Aduh, alah. Ieu karek kurang panas, Jit. Tadi direksol teh. Make, aslinya ke panas kieu, ah. Ah, deui wae. Ayo tinggal ka duduk teu. Ya Bah, si kehet teh. Ieu urang jenggut aing sia, kuman pisan wanian. Wanian ka ieu abah. Ah, wajib pukulan wajib lu ngobrol ngobrol wajib wajib. Ah, lu ngaji kunti alah. Wajib, jeung kelek panas. Ah, ieu mah. Aduh, corona ieu meureun. Ah. Wajib tulungan wajib. Cukuna sina nyangkat kata kita sok di warung pan sok apa? Ya, ya. Ya sok di warung. Mun diuk ke warung ke kemayan sukun kitu. Ieu si make si sukuna. Ih, ngangkat hiji. Mohon Bah, Bah. Tuh mantinya. Mohon tuman lah. Aduh, asli ya. Ah, kelek. Aduh. Aduh. Aduh, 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 kurang alah. Alah, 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 ampun Majid, tulungan Majid. Nice. Hiji deui. Bukna pirang. Terus eta eta eta. Eta mah tong tong ieu teh nya. Sina cengek ame leumpang heuh. Aduh, alah, Majid, tulungan Majid, alah. Ulah itu sangka Majid, alah. Kela bos, kela. Uang mental taras. Iya, bos. Alah. Tarasan bos kela. Aduh, alah. Aduh. Aduh, alah panas. Aduh, alah bukuing, alah. Bos. Hah? Hah? Beureub-beureub. Hah? Kunaon bi urang Jid? Beureub-beureub di mah euy. Naon bieu mah? Naon nya euy? Bukoletekan suku ge, Bos. Asli. Angker boy tempat euy. Hah? Tinggi deui jadi. Teh, kumaha teh? Cepang tong abang ngomong. Iya, gede. Oh, apa? Alit-alit gitu. Mana gitu jarum teh lah. Orang beuteung orang kata. Dermes ih. Punten. Tapi mah seni we. Siap. Sekarang jadi berapa geus? Si bos Alek rupa-rupa wae. Peuting-peuting teh ngontrol proyek deh. Nya keung kieu deui jelema hiji acan ieu teh duh. Naon majasan kieu? Tuh. Si bos Alek kumaha ieu teh? Majasan kieu lah teu kuat kieu. Aku joget. Urang jogetkeun. Wirang-wirang sakali. Sana joget itu. Kaki kaki itu teh ka mana? Kiri kanan. Kiri, Pak. Kiri heula nya. Hiji, dua, tilu, opat. Totos turunkeun ieu mah. Ah, ieu dah. Geus teu korupsi video bahaya ieu. Oh, tempat teh. Aduh. Naik kunaon, Jit? Ih, kunaon? Alah, naik kunaon, Jit? Alah, naik kunaon? Bos, ih kunaon ieu? Aduh, Jit, ih kunaon, Jit? Alah, ih kunaon, bos? Alah, alah. Wah, bos, ah. Alah, ayo, angkat aing mah. Aman aya nama Ujang, moal dipalak deui. Moal dibuligiran deui, si bonekana pulang ke Abah. Moal dibuligiran deui, mun dibuligiran datang deui ka Abah, garansi 2 tahun. Siapa? Turun pisannya? Ini ikala cai cai cai. Ibakeun, terus? Inungkeun. Seberapa sekali? Tilu sapoe 3 kali. Oh iya teh. Nya. Siap banget. Siapnya. Sebetulnya belum pisan banyak. Nah, tiis wae teh. Aduh. Apunten banyak hilap. Mesti laharna teh eta. Apunten banyak salit ieu banyak tuh, belum pisan bah. Ah, gede teuing pulangan ieu. Ah, bios ya, bah. Bios. Bios ya, belum bios tuh. Assalamualaikum bah. Sampurasun, Bang. Rampes. Beunang jiwa bodoh aja. Lumayan. Pasien kedua beres. Mana ieu nu ngebul nu abah mana? Tinggal pasien ketiga. Sugane 5. Sapoe 5 we beungar mau jadi dukun apa. Rasakannya ah urang ka manehna kacika kacika kacida kacida beratna rasa kaca. Nah, cerita lagu teh si kacida beratna lagu ngegarna ieu lagu zaman ayeuna secara abah baheula. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lahi. Sampurasun Abah. Damang bah. Damang. Nah, aduh. Ageung-ageung suantana kitu. Iya Abah teh priyogi nya Abah nya. Naon? Hah? Reuwas abah reuwas. Reuwas. Jantung abah, jantung pangarerewa jantung. Sugan, sugan teh, sugan teh tiga presto. Alah, abah reuwas we. Aya peryogi apa teh? Heeh, aya peryogi. Peryogi tong kucap kicup kitu ieu. Alah. Peryogi apa? Peryogi naon? Usaha. Sepi, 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 sepi. Atau apa wae? Abah bawa drummer teh tah. Beda deh, aja. Jantungan. Jantungan. Nah. Jantungan. Alah, si jantungan. Abahnya anu kahiji mah abi teh peryogi nya. Peryogi naon? Anu kahiji abi teh usaha teh sepi nya banyak. Sepi. Hah? Ah, si tiguling itu aduh. Cicing atuh beurit. Itu beurit teh mahal ya teh albino. Cicing, tol tol. Alah. Ku apa dikebung? Sae, Pak. Eh? Sae. Sok. Aduh. Naon deui, naon deui? Nya nu kahiji abi teh peryogi usaha abi nya banyak. Dina salon lah. Dina salon sepi leuwih pisan nya aslina sepi. Karena salon. Nuhun. Kira salon. Salon. Sepi. Anu ukuran batur. Nuhun. Nah di bumi teh di mana? Bumi. Heeh. Di Cimaung, Bah. Heh, gini Cimaung deukeut atuh. Heeh, kumaha? Cimaung belah mana? Cimaung, Bah, Cimaung Banjaran. Alah, deket Cimarni? Hah? Deket Cimarni? Ceratna. Oh, Ceratna nu ieu nu sengklek? Hah? Nah, seuri nya kan? Sengklek saeutik. Kumaha dak damang? Si mah kumaha? Ah, si mama tos aduh. Repot, Bah. Alah. Kumaha tuh? Repot. Heuh, si mah mun panggih jeung apa tuh sok Gabruk, wow, cenah kemana wae. Teh yang nikah deui ya, Bah. Kacida nya. Sah. Si emak. Ye. Kacida Bah nya. Nah, bakal bergairah gitu. Duka tah. Hah? Duka. Disuntik nya. Suntik naon, Bah? Suntik naon? Ah. Nah, langsung pada kerapokor lagi kukulilingna ka kapancak kaki teh. Nah, abang ngamimitian atuh. Hayang kumaha wae, hayang kumaha wae. Ya, kan usaha nu utama mah. Usaha Bah. Pertama, nu kaduana abi teh emut wae. Ka saha? Si Bewok. Bewok Gusti, ya Allah. Bewok. Da wajahna mah biasa-biasa wae Bah nya. Ngan kedah ieu wajukutnya. Kan resep. Seueur eueuh. Resep pisan mah. Merah atuh getek. Gegel Eta naon Bah? Hah? Eta naon eta? Eta. Iya. Yuk Kak ceraget. Ah, joget atau Tapi nyanyi nyanyi ya nyanyi. Nyanyi ieu, nyanyi emut wae terang teu? Acan terang teh. Kacida asa bagana. Lamun panggi jeung anjeunna. Ya mau ubar-ubar atuh kalah joget. Kumaha si Bewok Bah. Si Bewok nu mana? Biasa-biasa wae tapi. Eta teh kala diterawang ku Abah, bewok eta teh dua. Nu mana? Sapantar bewok nama sapantar. Eta bewok nu mana? Nu rada gendut-gendut Bah. Oh nu anu jangkung pendek gitu. Enggak, katingalina pepel Bah. Duh, sugan. Busekel, heuh busekel jiga ieu jiga hui gitu. Nya siga leupeut. Ah seuri. Cing serius jeung Abah. Ah siga leupeut. Kira aku kudu kieu mah. Cing serius ieu. Ih, serius. Ah, siga leupeut Bah, leupeut. Kudu rek ngajak. Siga leupeut sia teh. Cing leungeun ka dieu. Anu kencan katuhu. Yos. Anu kencan katuhu. Cecewok make nu mana? Hah? Dua nana. Hah? Dua nana. Hah kitu? Banyak juga ucing. Kadang-kadang. Ucing, Iya. Oh. Cici nggak ganggu konsentrasi Abah. Oh, ih, cicing heula atuh ih. Wah, iya iya. Tahan, tahan, tahan. Tos. Dicari ku Abahnya. Aduh. Si Bewok kumaha, Bah? Cicing atuh. Oh, mau ka abi. Gusti nu agung ya Allah. Rasa ku Bewok atuh. Walak. Aduh. Kita mah bae. Aing mau jadi ke heula. Siga siga ieu siga. Sebelah awal jauh di lupatnya. Cicing mata cicing. Rek ubaran ampun. Itu ngerian wae atuh watakna. Beda atuh ngambek-ngambekan ya Abah. Dan ngambek da keuheuh. Moal tinggi. Atuh kari dieu. Sudah tinggi. Usaha saha mau usaha. Apa usaha? Kan aya asisten. Tah ieu inumkeun. Tong nepi ka salah. Kumahakeun? Diinumkeun kan isi itu sok ngopi. Heeh. Cucurkeun kana kopi tong bating sakieu tah. Sakieu. Cucurkeun kana kopi. Satutupna. Nya. Satutup botol. Nya, amun dikawikeun bisi naplok tuluy jiga toke. Alah sia. Naik. Ke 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 ke. Siga toke. Ke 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 lah. Kumaha kumaha? Kumaha Bah? Atuh. Kela. Nyidik-nyidik naon Abah ngape teh tuh? Ujang nih. Nya abi mah tuh biasa we. Tapi nah kalalaki. Ih, kan cek mah teh kieu kan nya. Cek mah ieu mah. Ari gaul jeung awewe teh cenah lain muhrim nya. Iya. Heeh, pamali. Heeh. Mata gaul aja jeung lalaki. Jeung awewe mah ulah cenah lain muhrim. Jadi jeung lalaki anu teh. Anu penting mah abah mah nu penting geus bubaran. Ya inumkeun tong bika salah sasroki ieu. Pokona mah awas. Satutupna ieu. Heueuh, satutupna. Oh. Heeh, juk. Kumaha ke bakal bakal Oke, satutupna tong bawa cinta. Cinta. Aduh. Eta kade si cai tong loba teuing gitu si naplok bahaya berebet berebet kena ka abah deui ka abah deui. Sasloki we. Pokona mau poe mau ngopi seloki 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 geus. Nya nya nya. Ari usaha abi kumaha salonna tuh? Pan tadi terus jampean ku abah. Oh, hiji hiji. Terus ku abah geus jampean kami geus geus full geus sapaket. Di salonna dikepret, Nya. Ieu kan sapaket 30 giga sabulan eta. Hah? Iya, geus 30 giga sabulan. Eh, tong siapa? Eh, entong. Lucu abah tuh. Entong. Eta nah lucu. Entong. Lucu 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 lucu. Entong ieu aduh gangguan abah ieu. Nah, nengok we pang leungeun teh geus geus ka itu, geus. Kela Abah betah keneh abi teh atuh. Aduh, rek naon deui? Ih, abah sok aya pasien deui. Lamun kieu cocok. Eh, entong dihijikeun sahar ke gacrit ah. Murah sih, murah bah. Entong. Murah. Moal. Eta murah geudeung deui. Moal. Murah. Moal. Tuh, Jadi yuk murah. entong. Ih. Atos atos atos. Sok, sok. Terus kumaha deui, Bah? Atos pokona mah. Atos. Eta rek nambut eta. Mana? Naon? Tanang tanang heula. Kenaon? Tanang heula, Bah. Iya, Ayam, ayam, ayam. Aduh, rewas. Matakna sok jukui bisi. Bisi tengah deui. Aduh. Kumaha ieu, kumaha ieu? Atos tadi kan udah cebatkeun nih, bosen ih. Jadi abi pamit we nya. Heeh, sok. Heeh. Tapi betah keneh, Mbak tuh. Iya, apa bicara pasien deui? Bae. Ah, Dileuwihan. Dong, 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 Dileuwihan tapi geus Bung, hasilnya. bung, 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 ih. Ih, abah mah Kesel. kitu nya. Iya, nah mana? Naon? Iya. Atuh. Iya. Atuh. Manya sih. Bulus, bulus. Nah, eta. Heeh. Kalah, kalah. Aya. Sakedik we nya. Wios. Kayak mun sasil. Heeh. Di ieu deui nya banyak. Ditambahan nya. Sok aja. Atur nuhun ya banyak. Aduh, Bah. Aduh. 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 Dibetat atuh, Bah. Awak mah dibetat kitu sih kan nafsu. Nafsu. Eh, Seksi tuh. Yang satunya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Tuh. Ya, ya model gitunya. Ya, langsung sok. Aduh, coba. Sia. Ah, bawa lak teh. Oh, ini yang ke abah tua-tua, abah ternodai. Amit amit ya bapak. Ih. Iya jeung marurang di. Si burit mana si burit? Si burit bule. Eh.